Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, baraya dongeng tepas Sunda di mana wae ayana. Alhamdulillah wengi ieu aki tiasa nepangan deui pamirsa, saparantosna kamari wengi daya sinyal daya listrik pamirsa garduhna kabeuleum. Nembe reng sedidang dosan bami telepat mata tadi tabuh tujuh wengi nya nembe hurung deui eta lampu teh. Janten pamirsa sadayana atuh urang kereueuh dewe nya dongengna. Mugi-mugi we dongeng aki tiasa janten panglipur kalbu pang beberah kana manah pang repeh kana hate ubar ngabang balerkeun kacape saparantosna sadidinten urang kasab nyiar kipayah. Oge kangge mulangkeun katineung kamangsa jaman kapungkur nya. Kapungkur mah para remako jaman 70 80 80. Hiburanna teh ngadepong payunan radio nya. Antosan dongeng ngadengukeun dongeng Sunda. Ayeuna mah ngadepongna payuneun HP-nya janten kalangkung ge tiasa diputer deui. Pamirsa, mugi wae sadayana daramang jarak-jarak sarehat waringkas henteu bararoke. Paranjang yuswa, paranjang jodohnya tebih tina balaina. Amin ya robbal alamin. Urang ngarieu deui naraskeun hanca Sanjayana pamirsa anu kamari katuna teh dugi ka 101 nya upami teu lepat. Urang guar urang pedar bagian ka 102 na. Kumaha lalampahan Sanjaya salajengna urang dangkeun we sasarengan. Ayeuna sakedap deui. Urang ngamparkeun deui sama kabuitanana par samakna sor awug sareng buku rawu. Bisa ruwitinanya, mangga. Kaparayun sadayana prung Ampura Sanjaya. Cek putri malu bari ngeluk tungkul ngarasa kaduhung. Ku kataledoran nana anu nyababkeun leungit na endong Sanjaya. Kuring tetep boga maksud ngaleungitkeun endong anjeun. Kuringan ukur nyumputkeun eta endong sangkan aman. Henteu kajamah ku jalma sejen. Sanjaya di tengah haja nepakan tak-tak anggani hatena beuki tenang. Rasa ambakna jauh ngurangan. Teu perlu dibawahan jelu atau kaduhung. Sapa pendong kuring moal kapanggih ku rasa kaduhung. Ayeuna mah coba inget-inget bisi bae aya jalma anu apaleun sewaktu anjeun nyumputkeun endong kuring. Ewa jalma sejen harita teh. Sebab sameme kuring nyumputkeun endong di luhur tangkal kuring teh mariksa heula kaayaan di sabudeureun ieu patempatan. Walon putri malu. Coba inget-inget bisi bae anjeun sempet mindahkeunana. Putri malu ngahuleng sakedeung tapi tuluy gogodeg malah mah ngagerendeng lalaunan. Ieu sakabeh teh gara-gara guru. Sebenarna mah kuring teh teu satuju tapi guru maksa pikeun ngalaksanakeun siasatna. Oh. Jadi guru anjeun Nyai Sumbar Karamat anu ngarancanakeunana, tanya Sanjaya. Nya.
Guru nitah kuring mauk endong ajaib anjeun. Sebab cek guru, lamun hayang ngelehkeun anjeun cenah, eta endong teh kudu dipaling heula. Sebab dina eta endong sumber kekuatan jawara pedang dewa teh. Lamun kitu, guru anjeun anu geus nyokot eta endong, nyai sumber karamat hayang ngelehkeun kuring. Kusabab eta guru anjeun teh nitah anjeun maling endong kuring. Tapi dah harita eueuh sasaha. Guru ogen teu apaleun kuring nyumputkeun endong di luhur tangkal kai ieu. Saha nu nyaho guru anjeun nginte ka anjeun di kajauhan atawa di tempat anu buni? Lamun kitu urang kudu nepungan guru. Guru anjeun pan dibawa ku galak kantung. Pasina dibawa ka punculut pasir wangi. Sebab didinya galak gantung boga imah kayu paranti manehna nyepen. Sakumaha jauhna pasir wangi teh? Lalampahan sapoe sapeuting. Lamun kulenggah biasa mah, tapi lamun urang lompat sagancangna paling oge setengah poe. Sanjaya tanggah kaluhur nitenan kayaan harita. Panon poe geningan geus mengok ngulon. Wanci sakedeung deui ge burit, urang teh pasti kapentingan di jalan. Nah anjeun apal jalan potong sangkan tereh nepi ka pasir wangi? Ngaliwatan basisir. Tapi urang teh kudu ngaliwatan tapel watas wewengkon ka kawasaanana Gandapura. Walonanggani. Saha Gandapura teh? Saurang jalma raksasa. Anu kabeukina teh ngadaharan daging jelema. Manehna anu katelah pangawasa basisir ajal. Emangna kunaon lamun urang ngaliwatan wewengkon ka kawasaan Gandapura? Urang teh bisa ditewak sareng jadi kadaharan ngeunah pikeun manehna. Tapi kakiwari saurang ge jalma asing anu salamet. Teu aya saurang ge jalma asing anu bisa salamet ngaliwatan basisir ajal. Kajaba jalma-jalma Gandapura sorangan. Cenaya nu bisa nandingan ilmu na Gandapura sebab manehna teh sakti mandraguna titisan raksasa anu hirup 2000 tahun katukang. Sanjaya ngahulang mikir naha manehna perlu pikeun ngarubuhkeun heula Gandapura, pikeun menangkeun deui endongna. Tapi naon bae oge resikona. Kusanjaya bakal disanghareupan demi mulangna endong ringit kancana nu eusina dua pakarang mustika warisan ti guruna. Oge ti putri oray emas pangawasa handap taneuh wewengkon Sukabumi. Urang bakal ngambah basisir. Putri malu, anjeun siap. Kumaha lamun Gandapura ngahadang? Ulah sieun. Kuring anu bakal nyanghareupanana. Sanggeus ngadenge kasanggupan Sanjaya nu ngajamin kana kasalamatan dirina, oge kajurung kurasa salah. Sabab ngarasa dirina nu geus ngaleungitkeun endongna jawara pedang dewa. Putri malu akhirna nyatujuan kana kahayangna Sanjaya. Lumampah ka pasir wangi pikeun nepungan guruna jeung Ki Galak Gantung ngaliwatan basisir ajal. Bari lumampah, Putri malu anu ngarasa kaduhung sempat ngajelaskeun ka Sanjaya. Lamun engke anjeun papanggih jeung guru kuring, serta guru kuring teh ngalawan, kuring mah bakal lompat pikeun nyamuni, sabab bingung kudu mihak ka mana. Lamun tepi tarung jeung guru, mangpaatkeun susumbarna, sabab susumbarna remen nyieun cilaka pikeun dirina sorangan. Lamun lawan apal cara ngamangpaatkeun ucapanana. Oh, pantes. Harita Ki Galak Gantung langsung sujud malah matepikan nyium taneuh. Sawaktu guru anjeun susumbar lamun Ki Galak Gantung moal bisa ngelehkeun dirina lamun acan sumujud ka guru anjeun. Gening nu akhirna mah guru anjeun teh loba ngaranna Pantatu, malah matepika kapiuhan sagala. Ki Galak Gantung mah geus apal kana kelemahan susumbarna guru. Sabab geus lilepisan gaul jeung guru kuring. Sakapeung maranehna kawasan upapacangan, sakapeung ribut musuhan,
tapi geus sabaraha taun ieu mah maranehna papisah sarta teu akur deui. Nah bet kitu Sanjaya seuri leutik ngabayangkeun nini-nini jeung aki-aki anu mumusuhan kawas budak lembut. Biasa masalah aliran paguron maranehna. Guru kuring teh manggihan aliran anyar tapi galak gantung tetep pageuh kana aliran paguron maranehna. Oh, jadi maranehna teh siapa guron? Nya. Guru kuring jeung galak gantung baheulana mah siapa guron, saguru saelmu. Ukurnya Nyai Sumber Karamat jeung Ki Galak Gantung anu meunang nuluykeun aliran paguron sarta ngawariskeun anak ka murid-muridna. Murid anu meh ngawaris ilmu-ilmu na Nyai Sumber Karamat teh iwal kuring. Tapi syaratna kuring ge kudu milu ngamusuhan ka Ki Galak Gantung. Kuring heran kunaon sakitu umurna geus 80 tahun leuwih tapi maranehna teh masih mumusuhan bae. Kuring minangka murid mah ukur bisa nurut kana perintah guru. Terus naon hubungan anjeun jeung Ratu Sukma Sanimpit eta? Naha anjeun ngabdi ka manehna minangka saurang prajurit biasa atawa pangawal pribadina? Sabenerna kuring teh lain prajuritna. Kuring teu boga hubunganna naon jeung Ratu Sukma Sanimpit teh. Tapi sawaktu indung kuring ditawan, kuring teh ngahaja datang narajang. Kuring bisa dielehkeun ku Ratu Sukma Sanimpit. Meh bae kuring teh dihukum pati. Hukuman pati eta dibatalkeun lamun kuring daek ngabdi ka manehna. Nya eta sababna geus genep purnama leuwih. Kuring teh ngabdi ka Ratu Sukma Sanimpit jadi prajurit duta. Anu tugas nanti dititah ka ditu ka dieu. Kadang menititah ngelawan musuh anu berat. Kadang ucapan Putri Malu ngarandeg ukur tapi kadinya. Sabab manehna nempo aya tilu urang jalma anu beungeut nagaralak. Tinggara jelang tina batu nu aya di lamping pasir cadas di hareupeun jajalaneunana. Saha maranehna? Tanya Sanjaya ngaharewos. Karak harita Sanjaya teh nempo tilu beungeut garalak eta. Cilaka. Maranehna jalma-jalma pulo campak. Kalung hideung anu dihias ku tangkorak manuk buek eta. Minangka ciri jalma-jalma pulo campak. Lamun gitu, maranehna bakal nyieun balitungan ka Ratu Sukma Sanimpit. Cek Sanjaya deui. Tapi na maranehna pasti apal lamun kuring teh prajurit Ratu Sukma Sanimpit. Jek Putri Malu, di mana maranehna bisa apal lamun anjeun teh prajuritna Ratu Sukma Sanimpit? Tina papakean kuring. Harewos Putri Malu bari panona terus neuteup ka tilu urang jalma anu lalaunan ngadeukeutan ka maranehna. Rompi beureum ipis ieu ciri papakean prajurit Ratu Sukma Sanimpit. Potonganana sarua, ukur warnana anu beda. Kumaha pangkat jeung tingkatanana? Ceuk Putri Malu deui ngaharewos. Tilu lalaki anu beungeutna garalak budi amprotan teh marawa pakarang mangrupa pedang badag. Anu gagangna teh diharias ku rume-rume warna beureum. Bentuk pedangna aya anu lempeng, aya anu bengkok, aya oge anu tungtungna rata. Satiluna mibanda pangawakan jerangkung badag. Aya anu buukna panjang jabrik sataktak, aya anu ponok rancung. Aya oge anu sulahna lega jadi kawas rada botak satengahna. Nu rada dugul make baju biru kolot.
jeli belah katuhuna di anting bulet. Sedengken anu bukna pondok diikat lawan berem make baju hideung bodas. Kumisna baplang sangadulang sirana lojor. Ari nu bukna gondrong terikat. Bukna anu katiup angin nutupan sawareh kana banget. Tapi sorot panona nu leutik teh galak nunjukkeun katelengesanana. Kumisna leutik melengkung ka handap tepi kana gadona. Make baju hideung eueuh leungeunan sepir leungeunna katampo badag babalingbingan. Nu ponok bukna anu beuteungna rada bucitreuk anu pangheulana nyarita ka putri malu. Hayeun pasti anak buahna si Ratu Sukma Sanimpi. Lain kuring mah ukur jalma upahan. Lain abdi dalemna Ratu Sukma Sanimpi. Walon anggani. Wadul, bohong lah. Sentak anu dugul. Ulah mungkir tina bukti. Papakean anjeun teh geus jelas ngabuktikeun. Kami moal bisa dibohongan sabab kami lain budak ololeho. Tuluy, maksud aranjeun teh naon ngahadang lengkah kuring teh? Anjeun bagian tinu kudu dimusnahkeun ku kami. Sagabe jalma tanah ratu kudu dibasmi bikin nebus tiwasna katua kami, pangawasa pulau campak. Kasup anjeun wanu jaga cing. Si Buuk Ponok nunjuk ka Anggani ngagunakeun pedang badagna. Heh, aing kudu gagancangan meresan ieu urusan. Sangkan Anggani henteu cilaka. Gerentas Sanjaya. Sanjaya gancang ngarewos ka Anggani. Mundur heula keun kuring anu bakal ngalayanan maranehna. Kuring Gewani, walon putri malu. Akang tembung Nyai Gelis cilaka. Olo Sanjaya. Sebutan Nyai Gelis sigana bae ngalehkeun kana kaheurasan hatena putri malu. Putri malu harita mundur salengkah sedengkeun Sanjaya maju dua lengkah. Anjeun oge urang tanah ratu. Ceuk lalaki anu sirahna dugul di baju biru beri nunjuk ku pedang melengkungna. Lain kuring mah urang Gunung Galunggung, walon Sanjaya. Si dugul ngareret ke si Buuk Ponok. Anjeun apa ka Gunung Galunggung lumut karang? Teuing. Teu apal malim sagara. Karang adenge ayeuna ka ulama. Walon si Buuk Ponok anu disebut lumut karang. Ku si dugul anu ngaranna teh geningan malim sagara. Aranjeun lain urang pulau Jawa, tapi cicing di pulau Campa nu leutik. Tangtu moal apal ka Gunung Galunggung, ceuk Sanjaya. Tuluy naon maksud anjeun maju, heh? Rek melaan wanoja urang tanah ratu eta. Tanya Malim Sagara bari molotot. Kieu baraya. Ye, dengikeun ku kabehan. Ieu wanoja teh sabenerna mah lain urang tanah ratu. Manehna dipaksa jadi prajurit tanah ratu kusabab indungna ditawan ku Ratu Sukma Sanimpi. Lamun aranjeun boga dendam ka Ratu Sukma Sanimpi, kari gempur bae karatona tangtang Ratu Sukma Sanimpina. Kuring ngajamin ieu wanoja moal milu campur atawa melaan ka Ratu Sukma Sanimpi. Tapi lamun aranjeun keukeuh maksa rek ngaganggu ka ieu wanoja, kuring pasti melaan manehna. Ceuk Sanjaya nerangkeun panjang lebar. Caritan Sanjaya teh kahartieun ku tilu urang lalaki anu beungeut nagaralak eta. Lumut karang ngareret ka baturna anu tita tadi teu loba nyarita. Kumaha ceuk anjeun watu laut? Jalma anu disebut watu laut teh nyaeta lalaki anu buukna jabrik sataktak awakna jangkung badag tea. Urang ulah tapi kabobodo yeuh ku omonganna eta jajaka. Urang teh geus karolot era atuh lamun tepi ka beunang dibobohong ku beunceuh samodel kitu. Ceuk watu laut sorana leutik kawas awewe gaya nyaritana oge bari ulag ileg beuheungna teh.
Sanjaya nyengir bari ngaliek ka tukang ka arah Putri Malu. Geningan maneh nanti bancinya. Nya. Putri Malu oge teu kuat nahan sirina. Terus kumaha ieu teh tindakan urang deh? Tanya Lumut Karang Deui. Aduh di podaran paehan kabehanana. Pang-pangna mah tah si jajak kakak siapa eta kuring mah geuleuh pisan yeuh. Heuh, ya sok aduh maju di heula ari geuleuh mah. Cek Lumut Karang Deui. Hilik atuh Lumut. Ulah ngahalangan jajalaneun yeuh bisi dilamot ke ku kuring. Urang cacak eta jajaka teh ku pedang kuring yeuh. Najis ya mah, mage lumat lamot sagala rupa. Lumut Karang ngageser ka sisi, brengbeng watu laut teh lumpat nuju ka arah Sanjaya. Bujurna ditenggengkeun lumpatna teh bari digutak-gitekeun. Tapi sanggeusna deukeut ka Sanjaya watu laut ngabubat babitkeun pedang rubakna ngarah kana sakujur awakna Sanjaya. Hiuk wut wut wung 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 wut wut wut. Gerakan pedangna watu laut teh sebet naker. Bari jeung rapet deui angin sembran pedangna karasa peureus kana kulitna Sanjaya. Kapaksa tu Sanjaya ngejat ka tukang pikeun nyingkahan amukan pedangna watu laut. Itu gera-gera kalah ngejat si kasep teh. Ulah mabur sia. Ulah mabur dilamot ku kuring mah. Hiyan. Watu laut ngeblesat maju pikeun narajang deui. Putri Malu harita geus taki-taki nyiapkeun teunggeulan jarak jauhna bisi bae Sanjaya teh ka dese. Sanjaya anu teu nyekel pakarang kapaksa ngawatak aji sayuti taneuh. Sukuna nenjlag taneuh ngagalombang kawas karpet anu dikebutkeun sakaligus. Riuk celeng. Alah, yo tulung. Watu laut ngaguak jejeritan awak badagna macleng tuluy ngacuralit blug bae labuh dina kayan beuheungna nilep. Sakadapan si lalaki banci teh teu bisa hudang, sigana bae beuheungna teu misalah. Lumut Karang gancang ngagegag nyampeurkeun ka baturna pikeun mantuan ngubaran beuheungna anu ti palitek. Kejeng. Malim sagara nubukna setengah dugul ngagajleng maju bari ngulinkeun pedang melengkungna. Teu loba cacarita deui Malim sagara mah langsung ngahumbatkeun pedangna ngarah kana beungna jawara perang dewa. Sanjaya harita rikat ngalelepkeun sirana hiuk sewuk plos sabetan pedang melengkung teh ukur ngababad kana angin ti handap. Sanjaya malesna rajang. Sukuna anu geus diisi ku Aji Garang Sewu ngadius tarik ngarah kana beuteungna Malim Sagara. Malim Sagara anu ngarasakeun kana tiupan angin panas tina tajongan musuh. Apak ari kanapi bahayaeun mah? Maneh nambung beuteungna tobros atuh gentak ngarempotkeun beuteungna dina gerakan ombak baratan sakaligus beri nigaskeun pedangna ngarah kana pingpingna nu jadi lawan. Hiuk wut. Sanjaya sakilat narik suku katuhuna bari langsung ngalabuhkeun badana dina gerakan gerentel bajing. Awakna ngakereleng kakencaeun awak lawanna. Bari langsung ngahembatkeun leungeunna pikeun ngabajeg kana cecekolan Malim Sagara. Hiuk beletrak. Ayau. Malim Sagara engke bari ngowowong sabab cecekolanna dibajeg ku Sanjaya langsung ngadadak bareuh ngajendol. Sanjaya harita teu miceun kasempetan. Pareup kencana ngadius tarik ngirimkeun teunggeulan ka lebang geni. Anu teu misleuk deui pamirsa ngajebrod pisan kana hulu angena Malim Sagara. Hiuk kawat.
dayak dag blak malim sagara ngadayak dag katukang tuy labuh nang karak bengkang. Baju pala bahulu angena katempo bolong, tutung kulitna oge sarua katempo hideung ngelunkeun haseup. Tapi malim sagara gancang nguniang hudang, dampalengan kencana teh, cerot di ciluhan, doi diusapkan kana hulu angena anu ngelunkan hasep. Dadak sakalapas hasep teh langsung sirna, kulit nanu tutung langsung pulih deh, cara bihari. Katempo basuh, kawas urut dibanjur kucai, padahal tadi teh nganukur di ciluhan seutik. Malim sagara ngagajleng luhur pedangna dicekel ku dua leungeun tuh dihembatkeun rek narok sirahna jawara pedang dewa. Hiuk sabu. Sanjaya teincah balilahan, teu ngejat atawa ngagiwar tetep ajeg kukuh pengkuh nangtung dina tempatna. Kudri malu katempo regeng peureupna geus ngeupeul-ngeupeul we siap pikeun ngalupas tenggelan jarak jauhna. Dua jenggal leuwih pedang malim sagara rek meulah kana sirahna Sanjaya galunggung. Tapi na dua leungeun Sanjaya ngadadak gerak, hutep. Pedang malim sagara digempet. Dikonci ku dua dampal leungeunna Sanjaya ti kenca jeung ti katuhu. Pedang saharita eureun gerakanana. Malim sagara ngerahkan tanagana pikeun bisa nuluykeun gerakan pedang. Tapi pedang teh ngonci teu daek gerak seutik ge. Sanjaya ari tengah gerakkan leungeunna ka belah kenca, pletok pedang teh potong jadi dua. Suku Sanjaya ari teh gancang ngirimkeun tajongan karang sewu kana beuteungna Malim sagara, hiuk bledag. Aya! Cleng jurulit blug. Malim sagara namru beuteungna karasa kawas jebol. Malim sagara teh katempo kunyam-kunyam bari ngusapan beuteungna kedua leungeunna. Dua dampal leungeunna si oreng mangaluarkeun cai. Tatuna gancang pulih deui manehna ngajenggele kudang deui. Tuluy masang kuda-kuda anyarna. Bangsat sih tarima sih jurus amukan ombak sagara kaula. Jajak kaedan modal anjeun ayeuna mah. Ya. Dina kaayaan kitu kalebat jeuleut jeug. Hiji bayangan datang ka tengah-tengah anu keur tarung. Bari langsung muterkeun boboko jeung nyiru anu disuhun jeung dikelek. Nah, hiuk wor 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 wor. Dina boboko murudul tembakan jagung-jagung anu geus dikeulub jeung campur jeung kalapa. Nyaeta kuku rawuh sakti. Tina nyiru mah mawur awug murudul pamirsa. Poharanya. Aduh bisa rwijem ya. Teka bujeng nyarios bisa rwijem nage ah. Kukituna pamirsa. Ku dongkap Nabi Sarwiti nya anu melaan Sanjaya urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lelampahan si kasep Sanjaya galunggung jawara pedang dewa tea dina lelakon lumaku purwa bagian 102 cagah. Urang tenen heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dianjuang siang geusan alaeun urang sampeur deui anjing wengi upami teu aya halangan harungan ka bagian salajengna. Hatur nuhun ka sadayana pamirsa Mancomania, salam jagat raya anu parantos satia manco satia ngadangukeun oge ngantosan sarta ngarojong dongeng-dongeng aki. Hatur nuhun pisan. Panginten sakitu heula nu tiasa kapihatur, salam baktos ka sadayana aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.